Satu tas ditutup sehelanan alatan pandemi COVID-19, terminal tipe A Ciakar Kabupaten Sumedang ayeuna dibuka deui. Eta terminal Ciakar teh mimiti nyorang kegiatan operasional luyu kana instruksi ti perhubungan anu nyindekeun angkutan umum AKAP atawa angkutan kota antar provinsi serta angkutan kota dalam provinsi atawa AKDP mimiti nambangan deui dina mangsa new normal. Dumasar kana panitenan Tim Liputan Bandung TV, kiwari terminal tipe A Ciakar Kabupaten Sumedang tacan digegekan deui ku panumpang, sanajan kagiatan operasionalna mimiti dilakonan deui, satu tas ditutup saheulaan alatan pandemi COVID-19 sababaraha waktu katompernakeun. Koordinator Satpol Terminal Ciakar Kabupaten Sumedang Dadang Suganda ngebrehkeun, pihakna nampa surat edaran ti Menteri Perhubungan ngaliwatan Dirjen Perhubungan Darat anu ngebrehkeun ngeunaan diijinanana deui operasional Terminal Ciakar Kabupaten Sumedang. Alhamdulillah khusus dari Ciakar ini ada tujuan akapnya yaitu Sumedang Kampung Rambutan. Alhamdulillah untuk wilayah Kampung Rambutan juga sudah dinyatakan aman untuk kembali. Kampung udah lama, udah 2 bulan. Nanya gitu kali itu sudah ada, udah siap lagi. Udah diperbolehin kita usaha. Di Namprona, bus AKDP jeung AKAP anu diijinan nambangan teh ukur ancokeunan lelewek anu dicindekeun zona kuning. Diki Guntara, Bandung TV.